sareng. Tafsir. Sallallahu alaihi wasallam. Rasulan sampai ka pirang-pirang rasul. Parokun tegesna firqun tegesna golongan kana bukti kastihzai qaumika sapertoskeun ngaguguyunkeun kaum anjeun bika ka anjeun wa hada sareng ari ieu ayat tasliyatun eta panyobar-nyobar atanapi mapaleran lahu ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terjemah surat Al-Hijr ayat 10 sampai ayat 11. Sareng nyata parantos ngutus kami Allah ti samemeh anjeun buka kurung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutup kurung di pirang-pirang golongan anu awal kabeh. Ayat 11. Sareng tebukti datang ka golongan anu awal ti para rasul kajaba bukti itu golongan anu awal ka para rasul eta anu ngaguguyunkeun kabeh. Istri saurang gancang teuing WA atuh info sareng nyata parantos ngutus kami Allah ti samemeh anjeun buka kurung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutup kurung di pirang-pirang golongan anu ti heula kabeh. Ayat 11 sareng teu bukti datang ka golongan anu ti heula ti para rasul kajaba bukti golongan anu ti heula ka para rasul eta anu ngaguguyunkeun kabeh.
Oh, istri seorang. Sallallahu alaihi wasallam. Baca sarang. Para santri calon ulama ul amilin, imam al muttaqin, sareng muttaqin. Mudah-mudahan urang sadayana dipasihan ilmu anu ageng tur manfaat dunya wal akhirat. Allah Subhanahu wa taala ngadauh dina Al-Qur'an ayat 10 sareng ayat 11 bahwa saur anjeunna walaqad arsalna min qablika. Ieu khitobna lapad laqad hartosna yakin nyata. Perlu ku urang diyakinkeun, dimakrifatkeun, ditasdekkeun, diiddiankeun sareng dikabulkeun bahwa Allah Subhanahu wa taala parantos ngutus rasul. Terutami anu dimaksud khitab ayat di dieu nyaeta baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi khatimul anbiya, abdalul makhluqat, abdalul anbiya, abdalul mursalin. Yang tidak ada lagi nabi sesudah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangutamana makhluk, pangutamana para nabi, pangutamana para rasul, sehingga moal diciptakeun langit bumi berikut urang sebagai makhluk Allah lamun teu diciptakeun nur cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laulaka lamma khalatul aflak nyaeta anu namina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perlu kurang diketahui bahwa bahkan perlu kurang diperingatkan Kangjeng Nabi adalah namina Muhammad. Dina Al-Quran diterangkan kecap lapad Muhammad ternyata sabada ditaliti ditelaah aya 4 kata dina Al-Quran kecap lapad Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor kahiji dina surat Ali Imran. Sanes Al Imrannya tapi Ali Imran. Nyaeta dina surat nomor katilu ayat 144. Wa ma Muhammadun illa rasul. Kedua dina surat Al-Ahzab ayat 40 nyaeta makana Muhammadun aba ahadi. Katilu dina surat Al-Fat ayat 28 Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Kaopat dina surat Muhammad ayat nomor kedua nyaeta walladzina amanu wa amilus solihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Jelas bahwa
kecap lapad Muhammad dina Al-Qur'an eta aya 4 kecap. Nya eta anu namina Muhammad teh nami sifat. Sanes nami dat. Lamun nami dat mah ketika datna teu aya mangka sifatna teh moal aya. Contoh nami Asep. Ketika teu aya nami Asep maka sifatan Asep nage teu aya. Nami ayeuna Udin. Ketika teu aya kecap Udin maka moal aya sifatan Udin. Hapunten bilih aya nu namina Udin. Kurang kirang langkung nanyokeun hapunten silih ridokeun ya. Contoh upami istri aya nami Khadijah, nami Fatimah, nami Aisyah. Ketika teu aya ayeuna datna mangka sifatna ge teu aya. Itulah nami dat. Nabi Ayub, Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim, Nabi Yusuf, Nabi Sulaiman, Nabi Yahya, Nabi Isa, Nabi Musa, DSBB dan sebagainya para nabi, itu semuanya nami dat, terkecuali yang diberikan nama sifat oleh Allah hanyalah satu, yaitu nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diterangkan dalam Al-Qur'an kecap lapad Muhammad itu ada 4 kecap. Yang pertama dalam surat Ali Imran, yang kedua dalam surat Al-Ahzab, yang ketiga dalam surat Al-Fat, yang keempat surat Muhammad. Hadirin sidang tafsir rahimakumullah. Upami baginda Nabi dinamian kunami sifat, berarti walaupun datnya sudah tidak ada, walaupun Kangjeng Nabi tos ngantunkeun, tos ninggalkeun ka urang sadayana, tapi sifatan Kangjeng Nabi akan selalu ada dan yang harus selalu kita ikuti. Yang pertama sidik, amanah, tabligh dan patona. Paham tum? Singapar tum? Capek tum? Tiris tum? Lapar tum? Alhamdulillah. Baginda Nabi Muhammad tos aya, tos ngantunkeun, tos ninggalkeun urang sadayana. Tapi subhanallah, ketika hadir bulan Maulud, ketika malam Jumat, kita suka membaca Al-Barjanji ataupun qasidah burdah ataupun memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan salawat apapun, salawat munjiat, salawat nariyah, salawat haji, salawat syifa, salawat sifat siaban, nisa siaban, dan berbagai apapun. Pohoi ngaran kabogoh. Naon sababna? Sabab Kangjeng Nabi walaupun tos teu aya tapi sifatana masih keneh aya. Sidik, amanah, tabligh, patonahna masih keneh aya. Bahkan saur Kangjeng Nabi, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Qila ya Rasulullah, kaifa hayatuna wa mamatuna khairul lana. Saur Kangjeng Nabi, wahai para sahabat, hirup kuring alus pikeun aranjeun, maut kuring ge alus pikeun aranjeun. Teras saur para sahabat, ya Rasulullah kumaha ari masalah jeneng jumenengna anjeun mah sae pikeun abdi sadayana ngan anu janten pertarosan kumaha ngantunkeun anjeun sae pikeun abdi sadayana. Saur Rasul, hayati khairul lakum ma dumtu bikum da'autukum ilallahi bil hikmati wal mau'idatil hasanah. Jumenengna kuring, hirupna kuring saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu
alus pikeun aranjeun salagi kuring ngajak ka anjeun kana ajaran anu bener bil hikmati wal mau'idotil hasanah. Bahkan wa mamati khairul lakum, tos teu aya na kuring oge sae pikeun aranjeun kabeh. Naon sababna? Sabab di mana-mana aranjeun geus maot. Anna a'malakum tu'radu alayya bi yaumil isnaini wal khamis. Sabab amal anjeun diasongkeun ka kuring, disetorkeun ka kuring dina setiap dinten Senin sareng dinten Kamis, matak disunatkeun pikeun urang sadayana ngalaksanakeun din saum dina dinten Senin sareng dinten Kamis. Aya nu saum, aya nu api-api saum. Namagina supados amal urang pas disetorkeun ka Kangjeng Nabi, kaayaan urang dina nuju ngalaksanakeun puasa. Rasul teh bunga ketika amal aranjeun sae istabsyartu kuring teh bunga so Rasul. Ningali jalma-jalma anu ngaraji berang peuting isuk sore, ningali jalma-jalma anu ibadah berjamaah, ningali kaum-kaum kuring anu keur ngalaksanakeun maca Quran, ningali kaum-kaum kuring anu keur rame maraca sholawat, bunga. Tetapi lamun teh mah kaum kuring ayeuna umat kuring aya dina maksiat, mangka istighfarullah umat kuring ku kuring dipangmentakeun hampura. Alhamdulillah. Begitu cinta dan sayangnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Lalu yang menjadi pertanyaan, sejauh mana kita cinta kepada baginda Nabi? Sebesar mana kita membaca sholawat kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sudah berapakah kita melaksanakan membaca sholawat? Sudah seberapa persenkah kita membaca sholawat? Sudah berapa persenkah kita melaksanakan sunnah-sunnah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana baginda Rasul arsalna min qablika bi syia'il awwalin. Rasul diutus ku Allah nyaeta min qablika bi syia'il awwalin, di golongan-golongan anu parantos ti pairayun. Walaupun Kangjeng Nabi ayeuna diayakeuna ayeuna terakhir sebagai umat akhir zaman, tetapi baginda Nabi itu adalah makhluk yang pertama Allah ciptakan, sehingga para nabi pun itu dari nur cahayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita perhatikan dalam kitab tafsir atau dalam Al-Qur'an, ketika Allah mengatakan Ibrahim wa qaumi, Musa wa qaumi, Isa wa qaumi, bahasanya cuma kaum. Dalam arti nabi terdahulu dakwahnya, kalau negara Indonesia Nabi Ibrahim misalnya, kalau negara Arab Saudi misalnya Nabi Ismail, kalau negara Mesir misalnya Nabi ayeuna Musa. Cuma satu negara ataupun satu daerah. Tetapi kalau kita perhatikan untuk hitobnya baginda Nabi, arsalnanya itu linnasi. Hartos teh. Coba perhatikan ku urang. Sabada diperhatikeun ku urang dina tafsir, kecap pikeun Kangjeng Nabi mah bahasana teh lain kaum. Sabab ari kaum mah nyaeta terbatas ngan saukur sanegaraeun. Tapi lamun bahasana linnasi, setiap manusia, berarti mencakup seluruh manusia, rahmatan lil alamin, untuk seluruh alam. Maka oleh karena itu bersyukurlah kita kepada Allah, karena kita dijadikan umat akhir zaman. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah baginda Nabi besar yang paling mulia dan yang paling istimewa. Oleh karena itu kita sebagai umatnya pun adalah sebagai umat yang paling mulia dan istimewa di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala, jikalau kita beriman kepada Allah subhanahu
wa ta'ala. Wa ma ya'tihim mir rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Tetapi setiap perjuangan pasti ada pengorbanan. Jikalau orang tidak mau berjuang, silahkan mati saja. Karena apa? Karena hidup itu pikabat. Anu sare capek, lamun sare nak dibaberik ngimpi dibaberik juri. Anu barang gawe geus puguh capek, nu ibadah capek, nu teu ibadah capek, mending capek puguh aya dina ibadah. Perjuangan orang, terutama perjuangan Kangjeng Nabi, tidak seindah, tidak semudah membalikan telapak tangan, tidak ditaburi bunga yang indah dan wangi, tetapi perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengorbankan harta, tahta, nyawa, jiwa dan raga. Ini harus jadi perhatikan kepada kita semua. Hayati hayatukum, mamati mamatukum. Hidupku adalah hidupmu, matiku adalah matimu. Hanyalah untuk membela agama, untuk meneruskan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang menjadikan pertanyaan, apakah kalian siap menjadi penerus baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apakah kalian siap? Saya mau bertanya kepada santri putra dulu. Santri putra siap meneruskan perjuangan Kangjeng Nabi? Siap. Santri putri, apakah siap kalian meneruskan perjuangan baginda Nabi? Siap na ulah lebay. Nandakeun teu siap. Buktikan kesiapan orang dibarengan ku hate. Sabab menyebutkan kesiapan orang dicatat kedua malaikat, disaksikan ku Allah. Apakah kalian siap santri Miftahul Hasanah untuk meneruskan perjuangan baginda Nabi? Siap. Takbir. Tasbih. Tahmid. Tahlil. Hauqalah. Alhamdulillah, saya bangga kepada kalian. Hati saya tenang. Insya Allah kiamat masih lama kalau semangat kalian seperti ini. Insya Allah Islam akan selalu jaya dan akan selalu menang jikalau kalian selalu bersemangat dengan mengucapkan kalimah-kalimah thayyibah. Selama nyawa ada dalam raga kita, teruslah berjuang, karena ternyata perjuangan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun tidak semudah membalikan telapak tangan. Ieu mah karek sangu telat geus komentar, tukang DPU teh keur mah mehong pangabungna sampean romeheun. Iruna lehoan, capilna congean, capek ngabulak golek ayeuna, sangu sareng rencangna, camila lisuruhna, can kahasupan, can kakebulana. Datang teh anjeun nyarekan, bagaimana ini tukang DPU? Ini tidak berperi kemanusiaan. Justru kamu yang tidak berperi kemanusiaan. Sobar, karek naon mah, karek telat tuang maleres teu. Rasul mah ayeuna dugikakeun kalaparan diganjel ku 3 batu. Leres teu? Ieu mah lamun teh mah angkat ka hiji tempat, hoyong disambut, hoyong dimulia, hoyong disebut al-alim, al-alama, alamatul buluk, salah satu. Rasul datang ke orang Taif. Dugikakeun Rasul ayeuna di baledogan, di halangan ku para sahabat. Dugikakeun waosna Rasul pungla, dugikakeun ayeuna waosna Rasul ayeuna getihan. Saur malaikat Jibril, Rasul sok ngadoa ka Allah hayang dikumahakeun ieu gunung Taif, nah dibaledogeun ka ieu orang Taif. Cek Rasul, jangan.
Tidak boleh. Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Doa kuring moal dipake ayeuna, tapi doa kuring kejang umat kuring di akhir zaman. Itulah keistimewaan Rasul. Ketika umat Nabi Nuh alaihissalam membangkang, tidak menerima ajaran Allah, tidak membenarkan Nabi Nuh langsung berdoa kepada Allah supaya diturunkan hujan. Ketika umat Nabi Musa alaihissalam, Fir'aun laknatullah tidak percaya kepada Nabi Musa berdoa supaya ditenggelamkan Fir'aun. Fir'aun mautna loba teuing nginum cai laut. Oleh karena itu, sejauh mana perjuangan urang? Saur Rasul doa kuring mangke jang umat kuring. Ketika Rasul nujung bade ayeuna ngantunkeun, saur ayeuna Rasul Fatimah tingali di luar aya saha. Pas dibuka ku Siti Fatimah, punten kalaresan rama kuring nuju teu damang teu tiasa nampi tamu. Saur Siti Fatimah, ya Rasul, ya Abi, kalaresan di luar teh aya tamu tapi teu dikenal, kuring ge teu kenal. Saur Rasul, ketahui Fatimah eta teh nyaeta makhluk Allah anu rek nyabut nyawa kuring, anu sok misahkeun kabunga, anu sok misahkeun jeung keluarga. Wios Fatimah can lalebat. Lalabat eta dua tamu, subhanallah. Anu kakuping ku Sayyidina Ali dina lisan Rasul anu terakhir, dina lisan Rasul anu mulia, an-nisa ummati, an-nisa ittaqu an-nisa ummati ummati. Rasul memanggil an-nisa ittaqu an-nisa, kade istri kudu dijaga. Sabab keruksakan alam dunia teh nyaeta seueurna ku kaum wanita, matak wanita pasian kasih sayang anu sampurna. Sabab wanita lamun dipasian kasih sayang anu sampurna, maka wanita tersebut akan menjadi tihangnya agama. Ciri kiamah di mana-mana penyanyi geus loba ti kaum wanita. Kadua ciri-ciri kiamah di mana-mana para wanita geus ngaidolakeun ayeuna laki-laki anu kaluaran ti Korea nu garanteng nu karasep nu barodas anu jaran ubadag si Bambang si Aswatana ngaidolakeun aduh Liming Ho, ngaidolakeun Shahrukh Khan, Amir Khan, Salman Khan, Ajay Devgan, Amitabh Bachchan, Sanjay Dutt, Kareena Kapoor, Preity Zinta, si Kajol, Katrina Kaif, Rani Mukerji, diidolakeun eta nu India. Ngaidolakeun Taipei Hong, nauzubillahi min dzalik. Tilu cirina bakal deket kiamah teh nyaeta nginum arak. Loba pisan jama-jama anu nginum arak. Geus terjual di mana-mana, geus terbuka. Padahal hayang mabok mah inyuh we tai ucing inum we samseurna. Ya. Ceuk saha mabok haram henteu. Asal mabokna ulah apaleun jelema. Pas rek nginum tanya heula maneh jelema lain. Lain oh berarti sok nginum, berarti monyet. Hartos tuh. Haram kade nginum arak hukumna haram. Kade urang ulah ngaidolakeun ayeuna anu teu kudu diidolakeun. Tingali ayeuna loba penyanyi ti kaum wanita dugikakeun memang lagi cantik. Pengen berduaan dengan dirimu. Hati-hati. Karena apa? Karena sesungguhnya yang harus kita idolakan, yang harus kita banggakan, bukan pemain sinetron, bukan penyanyi dangdut, bukan penyanyi pop, bukan penyanyi rock, bukan pemain Korea,
bukan orang cantik ataupun tampan, tetapi yang harus kita idolakan adalah orang yang termulia, yang terhebat, dan yang teristimewa, yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, kalian semua jangan sampai berhenti untuk mencari ilmu. Karena kalian kalau punya niat untuk berhenti mencari ilmu, itu seolah-olah kalian sudah memutuskan perjuangan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata tong aneh, anjeun ayeuna nuju berjuang di pesantren, seueur pisan godaan, seueur pisan rintangan. Aya nu digoda ku Allah Subhanahu wa taala teu ngartos dina pelajaran. Aya teu anu digoda ku Allah Subhanahu wa taala kurang dina bekal. Aya nu digoda ku Allah Subhanahu wa taala diuji ku Allah Subhanahu wa taala seueur pisan panyawat geringan we saeta mah. Aya anu digoda ku Allah diuji ku Allah eta jalmi teh diputuskeun wae ku kabogohna teh. Aya nu diuji na ku Allah teh eta jalmi teh ku sepuna kade jang gerauwi ujang teh geus gede tu babaturan ujang babaturan nyai mah geus baroga budak dua geus ngarais tilu salakina ge geus opat misalnya pamajikanna geus opat piraku ujang gitu wae. Itu adalah godaan dan rintangan yang menggoda perjuangan kita. Hati-hati sebelum ada izin dari guru kita, sebelum ada izin dari pimpinan umum, sebelum ada izin dari para dewan kiai, jangan berani melangkahkan dua kaki kalian untuk keluar dari pondok pesantren Miftahul Hasanah. Berjuanglah, teruslah berjuang sampai darah penghabisan. Itu yang pertama, perjuangan kita di pesantren. Yang kedua, nanti kalian semua akan berjuang di rumah kalian semua. Kalian akan menjadi ulama amilin. Kalian nanti di rumah akan memakai sorban 7 meter. Para wanita-wanita, para kaum istri akan memakai baju seperti akhi dan ukhti. Para juna panjang katutup aurat. Kata-katanya kalian akan mengucapkan hanya kata-kata yang baik menurut Allah. Kalian akan mengajak, wahai para ibu dan para bapak, marilah kita berzikir kepada Allah. Karena dengan berzikir itu akan menenangkan hati kita. Wahai para ibu dan para bapak, marilah kita memperbanyak Al-Quran. Karena itu akan menenteramkan kita di dunia ataupun di akhirat. Wahai para ibu dan para bapak, berinfaklah, bersedekah jariahlah. Karena semua itu akan melapangkan rezeki kita. Karena semua itu akan menjadikan kita nanti bakal di yaumul qiyamah. Wahai para akhi dan para ukhti, marilah kalau kalian masih jomblo menikahlah dengan saya. Kalian akan seperti itu nanti. Sesudah perjuangan kalian, pasti kalian akan punya masyarakat. Kalian akan punya tetangga. Bahkan siapa tahu kalian akan mempunyai pesantren yang lebih besar daripada pesantren Miftahul Hasanah. Itu lebih baik. Kalian harus mempunyai cita-cita. Ngahajak aranjeun sadayana di pasantrenkeun ka Miftahul Hasanah, pasantren anu sakitu luar biasana, pasantren anu ageng luar biasana, supaya anjeun ke di akhir engke anjeun pas mukim kabumina masing-masing hayang ngabangun sapertoskeun bangunan anu aya di pondok pesantren Miftahul Hasanah. Hayang boga santri sapertoskeun santri anu aya di pondok pesantren Miftahul Hasanah. Itulah hikmahnya kalian dipesantrenkan di pesantren terbesar ini. Paham Tom? Jangan kecil hati. Hilangkan pikiran-pikiran yang tidak ada manfaatnya. Yang punya pacar, putuskan dari sekarang. Bikin kabogoh urang ka pengurus. Tingkat ibtida atau hiji A, hiji B, 2A, 2B haram boga kabogoh.
tingkat 3A 3B makruh boga kaboga. Para RC disunahkan mempunyai para pengurus kantor yang sudah ngabdi 4 tahun atau 5 tahun wajib mempunyai kaboga. Bahkan pasangan muda. Kalian semua adalah calon ulama. Kalian semua adalah calon ustadz wal ustadzah. Guru-guru kita akan meninggalkan kita. Siapakah yang akan menjadi penerus kalian? Jawabannya, kami siap untuk meneruskan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami siap untuk meneruskan perjuangan guru-guru kita. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Semoga kita semua oleh Allah Subhanahu wa taala dijadikan hamba-hamba Allah yang diberikan ilmu yang besar dan manfaat dunia wal akhirat. Maka wahana sakitu dicontohan ku Allah dina Al-Qur'an, dicontohan ku baginda Rasul bahwa baginda Rasul berjuang sehingga Islam dugikakeun salam dunia itu dengan perjuangan yang sangat luar biasa. Oleh karena itu jadikan pelajaran bagi kita. Tong aneh, tong salah, lamun illa kanu bihi yastahziun, lamun seueur jalma-jalma anu ngaguguyonkeun ka urang sadayana. Leres teu? Ah naon santri bodog bisana. Ah santri di sarung wae jiga nu burut, gitu kan. Ah santri diuk wae bujurna baradak. Diguguyonkeun. Nya. Anjeun mah lain sakola anjeun mah, tapi 2 kola. Sabab ceuk dina keterangan, dina sorok, dina mutal ainnya. Piil ma piil kan kola teh piil madi. Ari piil madi asup-asup tarakan sintantis. Sintantis asup tarakan piil madi. Tapi geuning sakola. Nya. Eta sad mukhliful qiyas nu istimal. Berarti para santri malain sakola tapi 2 kola bahkan jutaan ribuan kola kalian akan memahami seluruh pelajaran dengan cara belajar ilmu tafsir, ilmu Al-Quran. Karena dalam Al-Quran semua bidang ilmu ada. Ilmu tauhid ada dalam Al-Quran, ilmu fikih ada dalam Al-Quran, ilmu tasawuf ada dalam Al-Quran, ilmu nahwu ada dalam Al-Quran, ilmu sorof ada dalam Al-Quran, ilmu bade ada dalam Al-Quran, ilmu bayan ada dalam Al-Quran, ilmu arud ada dalam Al-Quran, ijma qiyas ada dalam Al-Quran, IPA, IPS, biologi semuanya ada dalam Al-Quran. Sehingga alat teknologi pun itu dari Al-Quran. Oleh karena itu pahamilah ini Al-Quran. Yang pertama kita wajib iqra, baca Al-Quran. Tiap hari kita harus membaca Al-Quran. Yang kedua, i'lam, pahami Al-Quran yang terkandung dalam isi Al-Quran. Apa makna tersebut dalam Al-Quran. Yang ketiga, if'al, kerjakan apa yang diperintahkan oleh Al-Quran. Jikalau kalian ingin jadi santri yang menjadikan santri ulamaul amilin. Mudah-mudahan ayat manfaatna. Shadaqallahul azim. A'udzu billahi